Ah, cina usan aww gak ya, nusong ngabarowe deket karena ampli berarti. Tong-tong serius ting, ngaji diri bari seri, naikin imun, imun tambah iman aman. Hidup ini lahmun walaim, nah Qur'an aja, senaguro, tong serius ting. Lu mau menis serius, kong ampli, pada sambutan, tong. Nah iya, di hegar mana, misalkan yang luka huruan, nanti ditulungan. Kacang sambutan di ketua karang taruna, ah kau ruahnya tuh, bubuk, gitu. Nah iya secapa di kaler, ayah tetentara di iman dan tetentaraan. Biasa, ya, itu lebay. Sugaan pak anak, pak majikan anak. Siap, klik, baruda, mama, gerada, klik. Oh, mana ya tentara di dia, sok itu mana di mana. Tete Kang Henry, Pak RW, ayo RW kabi, istilah cina na podcast, na radio, khutbah, elin jumahan banyak, terus iya non, na TV, na YouTube, istilah bisa ke bunti huri, ayo ustaz Dimas sok huri mulai selesaikan pertanyaannya. Saya kita ayo tukang beca, ngobrol jangan tukang beca, tukang beca di mana sama beca? Mang tadi mang bising hoax, mang Dimas sama beca kara? Jawabannya ngenangin. Oh gawe ya tuh cek tuh di baharirin di bang kontrak terus kudu mainkan beca di lima bahaya meren pada pes tak dengan kenya ai dalang oh sok ngadalang di mana aduh alayana bapak bandara surabi doma angin sapan cibeakan ku penayagan nyai akam seletri nyai keranyangu nyai cek awal bayang apa cengek hese dok mah gas pehak tas teing ah kabur imsah kayaknya malam jumaah ustad sokere tadi di imah nyemerin ayah waktuna nanaon nge menyak ustad serius di imah ayah malam jumaah kan ayah sunah sunah kan malam jumaah menyak wajib dong ngapoe tak ngajina tong beting teing. Ayah teh ustad nurek ayah keperluan gak pamajikan anak. Inna alhamdulillah. Nahmaduhu. Ah, kaburu adan subuh. Kiraha alus nah atuh ceuk. Betak, ana setuju ya. Ayo urang ngaji diri bari seuri. Lain yang serikeun kaayaan, tong disengserikeun kaayaan. Betak kunaon nu gelo ngariuna hirupna. Sok minta ya ke ketua Karang Taruna Bandung. Ayah teh nu gelo terpapar corona. Karena si teman disiplin di rumah, jaga jarak tim sasaran. Sok tingali nu gelo eutis. Tulis tulis jang status. Asli ini ngani diriungkeun sok. Hiji eta rahasia teu beunang ku corona mah nya. Jaga jarak. Nya urang da normal atuh urang mah teu gelo jaga jarak jeung maksiat hayang merdeka mah. Setuju? Nu gelo naha teu beunang ku covid. Jadi pikiran. Terus kata malu lempangan itu di master. Dak covid game mikir nau nyocok sih. Tahu gak ya? Mubazir tanaga. Iji terdi pikiran, dua jaga jarak, tilu nau cik. Tebak peran ngelo. Teboga sawah dicuci. Jadi sawah batu. Anti sengketa. Teboga nama ribut macu tandur. Harudang pindah ke kebon, usaha we. Parah, capek, ngegoler we di mana? Pamerdeka-merdeka na makhluk nugelo. Plat bereng ge, pada sebagai ningali nugelo. Ngegoler di jalan mah repet mobil repet. Sakapeung ka ngadi ka bita ku nugelo. Bayu. Ku merdeka-merdeka na ngan haroream leleumbanganna. Sok we rek garelo. Apa hikmahnya? Tong sok baperan yang merdeka mah tatangga kuriak ibu asam urat dulur meli baju alus ibu setruk ngadenge tatangga kawin deui ibu pingsan naon atuh harita ge geus dijajah atuh kunaon ku pikiran teu proporsional
Mata kaya tagline anyar na Metro TV, kemandirian adalah kedaulatan. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa para pahlawannya. Cik atuh mikil, urang mah teu miceun kesang, teu meureut kesang, teu meureut cimata, jauh ka ngaleupaskeun nyawa. Maka doakan dulu para pahlawan kita. Allah magfirullah warhamu. Bakrimujillah warhamu. Cerik setan. 77 tahun dibere merdeka tongkat estafeta tapi teu barisa mawana ya dicopot deui kan kumaha mareuna ai merdeka ti saha sepakat sepaket berkat rahmat Allah ayatna teu tah deui mah ngaji siap ida jaa nasrullahi wal fath apabila Allah datangkan nasrullah pertolongannya wal fath dan kemenangan merdeka. Naon tugasnya? Waro'aitan nas. Tepuk tangan buat Hegar mana RW Dap. Ngabri ngaji. Yadukhuluna fi dinillah. Karena agama Allah rumaos ngaji diri. Mua dimerdekakan, muntuh dimerdekakan. Wallah, betul? Merdeka tulis. Yang grup status WA. Mereketkan diri deket ke Allah. Naon bu? Ibrahim alaihissalam diduruk ku Namrud tutung. Yunus alaihissalam dicapluk paus pupus. Berapa orang yang pupus gara-gara virus? Berapa orang yang wafat gara-gara wabah? Berapa orang yang mati gara-gara pandemi? Genwe asal boga masalah sahih. Bener orang teh geus merdeka. Eta PR ngaji diri bari seuri. Urang tanya ka diri urang sorangan, mulut lebih dekat ke telinganya si pembicara ini. Punten. Baheula aya lagu kuslus. Ngapa lagu ieu boleh ikut menyanyikan liriknya? Bukan lautan hanya kolam susu. Sorolot di dieu. Baheula mah Indonesia digambarkeun ka seindah itu. Bukan lautan hanya kolam susu. Kolam tapi susu guys, kolam tapi susu. Kaya dan jala. Ku jajar jeung kecerik beres ya. Tiada badai, tiada topan. Baheula enang panganaran kamari oyak bae deui setting. Puting beliung, banjir, can wabah akidah. Can pandemi tauhid lepas corona datang cacar monyet. Untuk ini laporan di pusat Bandung sekarang beberapa bulan terhitung data HIV AIDS muncul kembali dan jumlahnya signifikan. Rek itu wae teu naon kan hirup tong kagok tapi tong ngagok tong heraan tapi tong era muntah nyawa tong nyanyawa beratnya merdeka tehnya. Bukan lautan hanya kolam baheula kail dan jala cukup menghidupi baheula tiada badai tiada topan baheula ikan dan udang menghampiri baheula mah laut yang udangnya ngetrok pantok ka imah. Cek bari ngagoreng abdi moal bakat ku subur-suburna Indonesia. Dari sini masalahnya. Orang bilang berarti geus jadi dongeng, hoax. Orang bilang tanah kita tanah suci. Baheula ki iwe mayareun. Tongkat kayu dan batu. Baheula ieu mah jadi kerusuhan mun Persib eleh nu pabalatak di jalan kantong kan kayu dan batu urut malelogan musuhna. Orang bilang baheula. Bae we atuh deui mah in memoria. Maka sekali merdeka tetap merdeka. Kembalikan maknanya ulah biwirame hate jembe otak pere kana gawe talalangke kalakuan jiga bangke. Ia teh kemerdekaan, kemerekaan atau kemerekaan, guys, beda dita masalahnya. Beda sahuruf, ngepekna seumur hidup. Kemerdekaan, kemerekaan. Matak syarat mung kemerekaan jasambo, jangan sampai bohong.
Orang tuh ngomong prinsesa hanya singkatan itu lah. Tapi orang mah racing, racing datang daripada leasing liar jeng pusing. Dan dina ayat kemerdekaan Al-Arab 8 genep nangis dia emang ngaji. Walau anna ahlal qura lamun hiji penduduk, hiji wewengkon, hiji daerah, hiji kelurahan, hiji KRW-an, hiji kecamatan, hiji KRT-an, hegar manah misalkeun, hegar manah, bener teh hegar manahna? Ciri didoakeun boga hutang sing lalunas. Tah kaluyan orang hegar manah mah can lalunas ge hegar we. Karana geulis beungeut. Hegar mana? Ma ulah resah, ulah gelisah, ulah bunda, ulah gulana. Eta hegar mana? Ieu mah statusna melow, risau, galau. Ai cicing di hegar mana? Ai statusna beuntung ga enak. Mani di masako cai. Hati-hati guys, statusmu menyebabkan amalmu jadi hangus. Perinan pencitraan teh ganti ke penghandbodian. Perinan handbody teh payung ga aku citra. Hegar manah mah merdeka. Da beungeut mah kaciri tina hate, hate mah kaciri tina beungeut. Someang ningali Kang Andi cerah, Pak Bayu cerah, Pak Pian cerah, toko-toko cerah. Oh berarti berbahagia. Kul kulu ya madu ala syakilati na surat Al-Isra mah. Beungeut mah kumaha teh? Kita ibu singnya ah, kamu ngewa, ame merdeka. Singnya ah kasabu? Sing dede kanu gele, singnya sing dede kasabak? Sing arsi kanu dengki sanggup loba mere kanu kore yang tidak sanggup boleh pulang duluan nya loba kene gawean teh mata Karang Taruna harus jadi garda terdepan karena Karang Taruna black box daerah teh Karang Taruna mun aya masalah kapal nu ditanganna naon black box aya warnana naon pink black box mah warnana pink jika ya jelma cilakanya kata berat rusuh orang teh tongsoknya nyawananya. Saya terus ngaji di mana nih isu-isu ngaliwat ke UNESCO. Walaupun kampus teh jelema teh ngaliung juga ke. Ayo orang teh kepo nih. Ngaji mah ngaji lah. Turun lah Kang Andri, saya teh. Cip. Ya saya gak lupa jelema teh. Saya dulu lah. Tinggal jalan. Nawan cik dulu di rumah. Monyet ketabrak. Jadi aing era sarana. Muntah nyawa atau nyanyawa? Terus aku mulai urusan ulang, aku sok pipilur. Ayah doi eta jelema lempeng deh. Enu katabrak ya mah asli jelema. Terus saya ditanya, apa ini motifnya? Bunga-bunga? Ternyata enu katabraknya aww cangcutnya gambar kembang. Saya itu nih motif eta nges ya. Ya, ngaji mah capur gue asal dibayar lah. Tapi menang hikmah kan ngaji diri bari seuri rek itu wae menunjuk batur nutilu nunjuk sa nunjuk diri urang bener ya teh geus merdeka jika aya lagu baheula sejak dulu wanita di hoak tibalik sasebenerna dok mun lalaki Kang Andi tak balik beting wae dan sebagainya kurang sarua mun si ibu teu ngilu mah rudak awewe mah aa di mana dengan siapa semalam berbaru saya tuh pemajikan ngangen becai penjajahan itu masih terjadi cik video call kau setara pangi waya itu akhirat terus nyiniran bu pada orang yang sedekat Kak Imah sudah lupa pulang ya Sherlock dong cahing deh namun pas saya ini terus ngetik ya nih terus tiga lagi ngetik ya nih pulang jam betapa aduh nih puitis berapa meren di poin rusuh ya. Bapak ini penjajahan tanya. Entah bapak jangan jadi kaum terjajah. Bapak ingin tahu aja wajah penjajah ningali ka belah kidul. Ai lagu nama sejak dulu wanita dijajah pria pret ah. Musep terus sabar aja langsung si jujurna tadi kadekan ku awewe. Padahal itu tadi hobi yang hakiki atau ayo ngusuh itu latihan musuh bu fokus gitu ayah Kang Andri mau timuru kak jajar ibu ustad kumanya abis rumah tangga 15 tahun ini si Eta juga tengah
Benar gitu bu, salilah abis 15 tahun rumah tangga di mana yang gak pernah abis di pelong tuluh jam juga menenam pelong ke kubu gampang ke kubu aja jelas ya cuy kumahanya ustaz gampang bu cetek tuh nih ibu nawe caper atuh nya caper kumah udah fokus namun balik gawe teh langsung gak balong mau upan, mau sirih, mau nok direnos, roto umurnya tak ibu teh hayang menang perhatian di salaki nges salaki balik, ibu siapkan jolang di teras, cayan, ibu asup kadinya, belum ibu di kenuran, terus ibu kikiran. Jika kukumul, terus ibu ngegel paniti. Alhamdulillah ustaz, abi dicaboknya, wah, ibu kukumul. Nyarudatnya. Jaing, ya. Erarek gogorokan kemerdekaan, teh. Matak cek Taufik Ismail di nasahirnya, jangan terlalu motah lah. Dia yang ngaji lah lain dicarek perlombaan pun kang loba kamari Agustusan kan saya kideri-deran make Fiat ke gedung Merdeka oh sampai pantauan sedih buka ibu-ibu yang dipoto ternyokot foto di gedung Merdeka make Fiat tahun 53 gitu lah kepencitraan kata mah poe eta tuh 17 Agustus apa ya bener film memperingati kemerdekaan juara Aku ini melanggeng nol bu, diperhatikan lagi duhur lapur, asar bablas, maghrib deing, bisa di jaman jeng subuh dan nyeri awak nggak sepanjat pinang. Untungnya, alhamdulillah hegar menang tepuk tangan hegar manual ngayakin pengajian. Panjat pinang teh rada ragu hukumnya teh. Cik Abdi mah bisa jadi jatuh haram panjat pinang, komo poho sholat mah. Kelasan, kelas bising jadi kontroversi deh, bising jadi viral. Di mana haramnya panjat pinang? Mesti pinang dulu baru panjat. Main panjat wayan tuh, jadi WHIP. Ya, pinang dulu baru panjat. Ada yang lebih mengerikan, bapak-bapak nges aluburan, pusing ibu di darang-danan, pakai baju dasar pemancingan anak, di gelisan, di untun bukna, di bengket, buntut dua, buntut kuda. Terus di lapang di sawah saat merengba waktu asar bari can sarolat ai Ijroil kan teu pandang bulu ternyata ai Ijroil di dinya ditoel salah satu bapak-bapak nu teu merengba make daster nu era sahana anakna si bapak maotna kunaon keur jadi bencong pas Agustus merengba di sawah ngadong tumeuh si bapak setruk maot so ya ibu tiktokan teu naon Mamun Ijroil datang pas ibu ke TikTokan. Saya gar mana? Ya harta. Si gue itu mau ke TikTokan nyawa di mana? Itu lagi kan ambulanan selebel, selebel, selebel. Udah tuh. Mawat mah juga mang order di masjid. Husnul Khotimah. Keren. Tak abis mah. Jadi ajar lalu. Dir mantan maafkan aku yang dulu. Jangan tanya aku di masa lalu, karena aku sudah tidak di situ lagi. Kalau dulu aku Agustusan keedan, mau gelut, tiap panggung didatangan ribut. Ini mah saksiin, saksiin maut berkikit tuan. Kalau dulu aku haram jadah, sekarang mau belajar di atas saja. Kalau dulu aku edan, sekarang mah adan. Bayar ningali teks Google ge. Bayar bayar tu dah kehadian lah. Nyanyian kehadian mah sok aya wae nu komen. Kalau saya bikin post yang tadi jangan ini dinilai yang penting berni. Melak pare mah jadi jukut guys. Melak hade mah sok aya butut. Urang keur maksiat eueun nu ngahujat eueun nu ngagugat. Urang tobat kabeh ngomong si anjing ka masjid. Jingkang tong. Jadi ada orang yang pakai gamis disengsirikan kemana budak penyak mau pakai baju pemajikan ya weh nu komen teh mantap hari tama pakai kupluk metul badedengnya ternyata ingin sehat jiwa raga merdeka kaya anak tong lo badedengnya jangan mendengar apa yang tidak perlu didengar catet jangan melihat apa yang tidak perlu dilihat dua tong sok mikiran itu perlu dipikir. Ibu teu merdeka. Si bapak telat balik nyalik si peleng sare. Kemana? Kemana?
kemana? Buk merudu sirah botak. Doakan salaki mun ke di jalan lain dicerca, disingsiunan, digalakan. Hai salaki telat balik di WA-an, di teleponan, nyetir nanti buku, ngebut nanti jelas, pas datang ibu-ibu maka imah. Assalamualaikum, waalaikumsalam, buka pantau, geleduk gue sare. Saya ngerti, cek, kau majikan, patung selamat datang. Di jalan aing di rusul, aing datang siap pingsan. Rudat lah, asli. Bener, asli ini kan sakit boga, bener. So, aww bedakan, mun bapak-bapak balik kawe, asal-asal mandi, cicing di teras, maca koran atau maca apapun, nungguan adan maghrib saringit, make koko di sarung kasep cahaya, sok pun ibu-ibu ngus mandi. Lain beki gelis, buuk juga si jabjit gitu. Ngebateran upin-upin, dasken bu kompor, kelek awok-awokan, ditinggalin di kajauan juga ngelek hayon, ketara dicukuran, cik atu dangdang secep. Cium tarang bau koyok, cium beheng bau parang kocok, cium suku ngoet loromehu, coba munek sare dari beki gelis, juga kuntil anak di masker, napanon bonteng, natarang bangkuang, CMT itu pemajikan, runtah gede bage. Cik dangdang situ. Kak, kira dangdang, wah si bapak ke asar tenis balik kemana kan? Lima ebrak SMA. Si ibu teh pakai baju SMA. Ame horny salah kita, kalau ningali. Ya. Jadi merdeka mah sederhana, mereketkan diri deket ke Allah. Tong sok mikiran itu perlu dipikiran, tong sok ngomongkan itu perlu diomongkan, tong sok baperan, tong sok koperan, baperan, bawa perasaan, koperan, korban perasaan. Kadituna bagasi, bahagia enggak sedih iya. Ibu maku film Ikatan Cinta wae jajah. Si Andin hese ngajurungi lu bebeten. Gegeran lebih ke kabusiatan. Salaki asip, ngancen aja ruang TV itu baru utai. Ibu ngilu ngajun. Udah. Khotam Ikatan Cinta. Pindah karena layangan putus. KB baper ku si Aris jeung ku si Lydia. Bro, KB kasih kinan, kasih laki baru dan si laki nasi juga si Aris. Cain teh dulu rai mau untur udah tuh siapa? Kendaraan gitu teh. Nah, tapi ke dijajah bu, sadar nggak? Dari dijajah juga bahu lama nggak semua orang negar mana mah komo. Tepuk tangan buat GBR yang membantu mengkontribusi adik-adik saya di GBR. Saya yakin di sini juga ada anak-anak FTC. Beri guys, adik-adik, brotherhood. Guys, ngahiji mua pahili, papisa mua jadi dua. Merdeka, jaga bersama-sama. Setuju? Ya. Oh, keprokela, anu jom-jom. Ini saja nyepong hutang. Ya. Jadi, tong baperan, bu. Kemari orang gering lain ku COVID. Rudet mikiran untuk perlu dipikiran. Ibu kan baperan, ayah tetangga, ayo orang kata tablik akbar, San Epi, ayah Kang Andri, Ketua Karang Taruna Bandung, yuk. Ayah si ibu itu makan rudak. Wah, jika nuarnya ngaji, ge. Alat terarubah, ibu itu jonyin status, kok nyinyir banget ya, jadi gibah. Terus atuh budak kasur gambar tengah liwat ke imah si Eta. Ini, kalian setuju? Mau ditanya ke Nugelo, jawab toh. Mungkin aja di duaan. Anteng kena. Tung dipayang kege payah sorangan. Ayo babaturan ditanya tengah liuk. Langsung baper. Itu judes. Lain judes tanya gerak. Salah bantah ke dikunci setan. Jadi saat itu pun dijajah oleh prasangkanya. Maka inna anasni abdibi. Nah iya ngajina. Allah mah tergantung prasangka orang. Maka Ibrahim merdeka walaupun dibakar di kobaran api yang menyala dan membara ke saya cik oge kapercik Yunus dicapluk paus teu mah. Nah urang mah teu kudu dijaga deui Kang Andri. Lamun eueuh kieu mah bangsa luar geus ngitung da buka kalkulator. Orang Bandung mah teu kudu dijaga jeung luluran sorangan garulut. Nu cerit jangkrik potong suku jangkrik coplok hulu jangkrik nu keprok nu ngadu urang ancur baheula jaman walana teh diadu domba tak sing akur jeung dulurnya sing pilih silipikanya ah jeung baraya cenah eta anu ngewa pikanya ah we juga Rasulullah Rasul rudet teh
Rasul ruwet gak? Kita tepuk tangan buat tim sholawat tadi. Rasulnya dilibatkan malam ini. Rasul ribet gak? Rasul ribut gak? Rasul diciduhan malik nyiduhan gak? Lain tepukan ciduh catat. Isukna ku si Yahudi nu etak keneh, masjidna nu etak keneh, nu jiduhana etak keneh, males nyiduhan tuh. Nitah Jibril ngancurkeun tuh. Maung masoli ala Muhammad, didoakeun sing haraji sing alumroh. Ini bisa-bisa jiaroh karaudah ke makom Rasulullah. Ai pas nu nyiduhana gering, sah nu pertama ngalemau. Sanggup tuh orang hegar mana gitu. Rasul mah hegar mana nanti, oh can apalin, pas musuh na gering, dilongo. Meren epige bakal gitu. Pas diciduhan, ah hantep kena udah jangkung badak isuknya nyiduhan di acir balatnya loba ah tuh diciduhan tapi di nyiduhan gering si Epi juga Nabi datang dengan sikapnya berbeda nah ure nyiduhan beak ciduhan ayin nganye tah urang mah boga etak itu merdeka tuh. Maka merdeka mah ketika orang lempar batu kita lempar bunga sanggup tuh. Orang segar mana pasti sanggup. Itu lempar batu, orang lempar bunga. Nganjeng potna. Jadi bengok sih. Hancur atuh bangsa itu saruannya. Jadi merdeka mah tong sarua. Walau ana ahlal qura. Lamun sebuah wewengkon, sebuah negeri, penduduk. Badakna negara. Aman wattakau. Iman jiga kieu aman. Takwa walau dijagaan. Lepatahna naon janjina ku kami dibukakeun. Alhamdulillah sore ini hujan, bukti kita diridoi. Alhamdulillah kuturunkan keberkahan dari langit, kubukakan keberkahan dari bumi. Tongkat kayu dan batu jadi tanaman, lembang melak naon wae jadi. Ya, hati-hati urang mah teu ngilu melak, kalau melak melak cakeng urang mah. Kita bineka tunggal ika, bineka tunggal teungeul. Ya, paham bu? Sing iman, sing takwa, tong saruana numpang iman aja numpang takwa nama Rasulullah sok ngaji kadinya, dari mah ngaji diri bari seri lenyeng serikan batu, lenyeng serikan diri kadulungnya mengikuti Quran jeng sunnah nyusun ngenah Quran, Al-Quran, Al-Quran ayah ajaran Quran yang minta pas ya nah itu dar batu aja Ustaz, ayo Ustaz sok ayah ngedebat, oh sok antara di layanan itu ngedebat saja ngomongkan tentang kekurangan orang. Saya hanya gayung bersambut. Silakan Ustaz Epi. Apa yang dia katakan benar semua atau hunsi itu? Kemudian nggak bohong, tengokin nih biar dia senang. Paham maksudnya? Ya, kemudian nggak waduh, tengokin nih biar dia senang dengan kewadulannya. Berarti mana menyiksa diri sorangan dan nggak waduh mampu capek hirup nanti aku. Maka jangan sambut, jangan sampai bohong. Eta tukang ngawadul, lalajo wayang. Wah ini tuh rame cina wayang teh. Pas nulalajo nanti dulur dalangnya. Eta cina mang aing dalangnya goblok. Eh lain ketang eta tukang kenangan. Eta alo aing siarek naon. Atau ngenangan lalajo nanti. Lebih kebaliknya ngarewas. Maka ayat perintah Quran di tanah bohong. Wala in kadzabu. Geus iman, geus takwa dibere merdeka ku Allah, tapi dibarohongkeun asa menang urang we, nu urang, nu urang, nu urang. Ieu menang urang, menang urang, menang urang. Ku urang, ku urang, ku urang, mun eueuh urang, hayu urang nu saha? Hayu urang teu saha? Urang menang saha? Maka merdeka ge berkat rahmat Allah. Bakal naon tugasna? Fasabbih wa ra'aitanna sok ngalabri ngaji ingeti ka Allah. Pasabi, sucikeun pikiran, ucapan, pandenge, perasaan. Ulah ngarasa suci, erap orang jalan suci. Eta orang jalan suci di anak, tadabi mah orang suci, siap. Mun bumi jalan suci. Eh benernya pas ulin ka imana teh, boga bengkel Yamaha suci. Aduh, bengkel Yamaha di jalan suci jadi Yamaha. Suci singkat tong gede hulu bisa minta sukolem. Ini asap panglobana santri teh. Apa ranca eke aya pangsatre aya pasantren panglobana santrina mun jam 2 isuk-isuk ngamacetkeun tapi ustadna urang teu pernah nyao malah santrina teh dibayar sacik Kiai Haji Tek eta teh pasantren badag eta teh nya kah teh nya cai ge tong gede hulu banyak orang ikhlas yang tidak
kita kenal, santri nanti digaji. Ibu yang gaji, yang rezeki. Rezeki mati Allah, sing HDHT, haluskan silaturahmi. Tanu dipakai di topi, nepi ke kaos kaki. Kabeza merek, merek jajak Allah. Ke silaturahmi, datang ke toko, ngaji di mana, tar? Negara mana, tar baju anyar pakai. Kula loba musuh, kira pembayar nama musuhan. Setuju, Bu? Happy mah cina amun soleh cek si mama. Kamu mana lagi bakal loba baraya. Dahar dia mau amayar. Fakta tete bu, abi dahar tadi di M. Haris tak berang balik ngaji. Si ibu nate, bisa, iya sih. Mah, nah haci ibu teh mau nepi dahar di mama na, doa mama bener. Teramayar bisa gitu kumahnya mah. Siapa banget bikar rumah cowok endorse, cowok endorse. Cowok ambasador. Lagi ngobrol dengan Andri. Andri, dirinya didoakan sing jadi wali kota, amin. Iji kasep, dua cerdas, tilu menahan, datang wae diundang sama nangge. Eh, banget pejabat. Andri mah kasep nanti payu. GGM ganteng-ganteng mau badir, sama jika nanti hiji wae. Pun iya teh kasep kan, gentle dan ngangenin. Ya, nah, itu mah tidak harus terkenal. Saya tidak terkenal, cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal saya, itu aja. Mata kok gak bengete rawat yang diedit, saya dia korban opo, korban pipo. Pina sosmed teman nih galowing nih ngalki nama gulawing. Ningali na Facebook nama campernik nih ngalki nama campergo. Rek itu wae. Ibu ingin cantiknya dari dalam. Inu medakna. Dari situ beher. Wudu, jaga wudu. Insya Allah inner beauty mah keluar. Jaga wudu. Tuh, pun bojoge kurung dah daharan wae bohlam. Jaga naon, Bu? Berwudulah sebelum diwudukan merdeka hirup. Jauh ka korupsi diceuningna ge ngamak nu sok wudu. Cicing sia. Aing geus wudu, jauh ka korupsi. Kebijakannya jadi kebajikan mah kebajakan. Salat wae wajib teu sah mun teu sampurna wuduna. Mentak aya usum virus komo jaga wudu. 2 tahun tak pandemi teu guna saksina aya pun bojong. Tapi ke Delta galak pisan sih eta mah. Coba tak buka imah. Nyaho itu papar yang itu sempat leungit penciuman 2 poe lah. Teu gandeng sateh teu sieun pirang. Cageurna naon cik? Tahajud jam 1 peuting kaluar sakeudeung ka ATM nyopot duit 100.000 nu panganyarna. Normal deh itu ciuman aing. Jangan lupa bahagia. Jangan menunggu bahagia untuk tersenyum. Tersenyum. Saat itu pun bahagia. Hese usah ger virus senyum ge kehalangan masker. Meuli si teh masker senyum aya geuningan. Sapa poe ini saya tahu mah bari markiran. Blok si teh seuri wae masker tas. Jadi naikkeun imun, ah betah wae pokona mah di Bandung mah asbina. Jadi loba inspirasi di Bandung, kota inspirasi. Pas ka hegar mana, saya sok sepedaan buka ditu ku, ditu teh aya dompet di handap, aya dokter Tio di dinya. Loba balap. Bersihkan hati. Setuju? Sini akan ngewatan ya. Sini dede kan ngegele. Loba asih kan ngedengki. Ngaji diri bari seri. Insya Allah bugus ku silaturahmi. Mun hirup hayang sukses. Tong loba HS guys. Karena ti is 3S. Sudang sare karena askes jin BPJS. Terus. Mun hirup hayang sukses. Buka akses lobaan CS. Tepuk tangan buat Karang Taruna. Karang Taruna itu terikat di mana? Karang Taruna mah pemuda. Ini menghirup yang sukses, buka akses, lobaan CS, tong stres, gawe progres, loba nu protes, proses insya Allah sukses. Setuju? Kan kudu kuat mental, semakin tinggi pohon menjulang, semakin besar tebakan angin. Berkurang beki dikenal, buki loba nu ngewaleunan nangge penjeung jelema mah ngantiru pro kontra dan netral mah kajangan ingin dinilai nu penting bernilai hirup mah ngelehan dan ngelehan mah lain eleh setuju bu sok diajar nu laleutik we da kabeureuan mah tara ku cucuk kuning ku tulang peda setuju aya jelema ilek ilgan kunaon ceuk kabeureuan linggis eueuh aya jelema gigi sip kanaon kunaon kapeureumbeunan jugleg moal aya mun bubuk jeung beungeutna jadi tong run
tong ruwet, tong rudet, tong ribut, tong ribet, merdeka tuh di Mamanawa itu. Di mana bumi dipijak, di sana langit dijungjung. Ibu resep ke kanu jamendut, baketut, bangkenu, beca meneng, baketut hasil resep ke. Sing hegar sesuai nama daerah, sing hegar. Mana? Seriwe jeung sasari, taramang sadayana. Kada ieu taruang heula. Aya kitu teh tuangna kusen tunaon dahar. Naheun aslina? Da cek Nabi nage absus salam, tebarkan salam. Wa aqimu ta'am, tong pedit ku dahareun. Jumat berkah tak isukan. Aya nu miskin gara-gara babagi. Aya nu marak gara-gara sedekah. Sok atuh mimitian. Naon nu bisa disedekahkeun bikeun, terima kasih, hatur nuhun, selesai urusan. Absus salam wa aqimu ta'am. Bandung hayang ngahiji tugas karang taruna jeung anak meureun bagian dakwah. Menyatukan umat mahal nu paling mudah. Kumaha carana? Cinanya ratu we. Oh, ngariungkeun hayam kunaon? Kuhuut. Ngariungkeun japati? Tiga kok. Ngariungkeun jelema? Cinanya tuh. Entar nahan ri tong diopian wae sesakeun. Saya dibagi-bagi deui di setopan. Resep si aslina bu, jadi dakwah teh teu capek. Ukur ku pidato mah capek, mun ku conto mah teu capek. Barudak ayeuna mah teu cukup ku pidato, tapi kudu ku conto muka gerapan tona ge. Teu cukup ku ngawaos tapi kedah ka hartos, ka raos, ka buktos, dibantos. Kang abi mah sok kan bari cenah ge dahareun, sok bawa. Di dieu ka Cijerah kan stopan sabriji, anu ngamen keur nelem kan teu langsung anu mereng, beren ngamen teh. Urang menang oleh-oleh di pengajian, bikin langsung barudak ngejar di balai. Pokoknya tar anjing naon da radio mah ku aing anjing didodet lagi nu ngarian Ustaz aing mah. Tapi rata ku lemper ku nu karitong. Bari geus leueur dari lading na mobil. Eta teh nu ngelemnya dialungkeun ka rekna teh. Nah teu dihakan teuas. Tapi barudak bener edit perlu pembinaan. Bakat ku mineng ngelemnya. Saya dibere roti di Indomaret hiji ewang. Nah ada selain nanti ku lem. Kita isi karena lem teh edik-edik timbal. Kan iya mah roti sobek dah. Oh bener aja. Absurd sih mah. Ah rupa-rupa sih pengalaman di jalan teh Kang Andi keren ceburang. Batur ke masjid sih etama mah bok. Saya mah mengajak teh mengejek ke masjid sih etama brother. Kan abi teh kan nyungan dengokeun kajian Ustaz na YouTube bab naon bab orang tua mana orang tua na dalam bentuk botol ini botol cap orang tua daguan cah itu daguan ya daguan itulah itulah toh kalau misal sena Ustaz gua abi tungguan abi menang pahala dengan sena daguan balik dia beres samsu beres suuk ajak ngobrol saya mabok punan frustasi saya keluarkan di sekolah. Abi teh teu naek, teu naek sia teh geus frustasi. Geus dikaluarkeun, kadon mabok, mun naek. Aduh, teu naek nanti ku eta. Jadi, ieu teh ngaji diri bari seuri. Dia teh aya problem. Mereka tuh broken, Bu. Tapi ketika dirawu, dipangku, dirangkul, teu dipukul, diilhami, teu dihakimi, diajak, teu diejek, disayangi, teu disaingi, mereka teh ngaku lanceu ka urang. Alhamdulillah, matak. Itu tugas mempertahankan kemerdekaan teh lain tugas bebarengan sesoranganan sewang-sewangan kieu tugas urang sarare setuju termasuk saya cante jeung karang taruna tong ego di segmenna masing-masing hayu berbaur saya boga gerakan razia perut lapar jeung Erwin Moron saya boga buruan sae tah di departemen peternakan nanti ieu nyeun kebon hidroponik aya pergerakan teh jalan entar Mang Andri tukeran nomor WA gerah minimal WA janda lah tapi waktu kudu nyah kaya tim bu setuju pun si bapak nyah kaya tim tapi bayi jeng inungna nah mulai dengki si ibu eh saya nyen hadirnya ayah waya resiko nah cek paut nah menghindari HIV makarabin deh tapi jadi rame eh. Bu nyah kaya si bapak aslina wani diri untuk si bapak mawat nih lu tuh. Rekawin deh mah.
mau ada ngeskolot itu ada yang hidup kita. Berarti kan sebuah rencana sih Ece. Edan, di planologi Kak Punggur, di perencanaan, si Bapak Nacan mau ngeserik kawin di rencana berarti kan. Bayang tepkin pada agama itu lembut. Bu nah si Bapak mau tengilu. Nu Allah, bisa Bu. Secinta-cintana BCL ke asrap ngilu teh. Mewek kan alur kuburan, cariin dua tilu bingung mah. Enak nges jalan-jalan ini jeng si Ariel. Ini gampang move on si Aing deh. Nangis saya juga nunggu kuburan yang Aing. Kenungguan ulan gurit no Aing. Udah normal tuh Bu. Bu, mun salah ki resep KW normal tuh. Mending resep KW, mending resep ke tiang listrik. Bu, sok dibeli nafkah ku Bapak. Pisah ya Bapak. Oh, kan ibu tong baperan. Oh, baranda lebih galis, lebih galauin, selaki nama dari rezeki anak, wow. Selaki maut ngilu, kan? Rezeki tisah. Tak mesti bapak meren nafkah rada rumbet, auk langsung kena dompet, nah. Tapi mesti bapak melotot, badannya nak titipan Allah, ya. Setuju, kan? Tapi ibu tong rudet, mesti bapak dicokot batur, kan? Bikin, ya tadi titipan Allah, ya, teh. Setuju, Pak? Sok, sengar udah kawani. Jalin persatuan dan kesatuan. Aduh. Ulama tongboro mempersatukan bangsa. Ngaji ke rumah tangga, ya udah. Ya, jajar tinu letik, weh. Bu, baik si bapak kawin deh. Udah anggar penjajah, mah. Hari si bapak nusaha. Ayo Allah nyarek, ya si bapak kawin deh. Nah, ibu ngalui nanti Allah curak sare. Nunggu sedikit, sopa kawin deh, kawin deh. Itu Cina Parasian tuh ke. Salah mengondang, itu buat mandang air. Ibu mah Allah wae dilawan, waninya. Salut lah kak ibu. Ya. Bu, isi bapak teh lalaki. Jatah dina Al-Quran teh lalaki mah hiji lalaki opat awe. Pantesan ibu ripu, da ibu rakus. Jatah opatan ku sorangan. Tak loba awewe tengah peting ngilir ningali bengit salaki teh proklamasi ngabiri gidik. Nah ngabiri gidik gila ustad. Ken ngora kasep sispek elma juga roti kadet. Omo di buntel bus aroma juga pisang aroma. Can kerekna ustad ganteng. Tak cenah voice note nak ketus tak. Eta teh kerek salaki abi. Rek kebegang ku mah abi ngapoe digoleran kitu. Keuna leuwih ti uji nyali. Tak ibu mah beri gidik. Kan bekokna usah. Ibu teh sok muka-muka orang calaki. Si bapa di masjid na ngunyar ti magrib nepi ka isya teh lain soleh-soleh ting muan adan teh ngain dari ibu berwetan wae. Tak di kene di asuruh jadinya. Bari ngomongkeun ibu teh teh. Nah apa di masjid wae soleh lain soleh ustaz. Gimana aduh. Aduh pensiun muda. Sugan rek tenang senang gadeng. Lain mere cai ciu jeung cau kadu mere cua. Nah, atuh bapa bedaek jadi salakina. Baheula mah seksi atuh bodina ge juga gitar ustaz. Munana juga kendang. Dipang meulikeun gamis ge juga karuhun. Tuh mun ditingali kakurangan satu sama yang lainnya da. Aya we piru deukeut. Maka merdeka mah saling memahami, saling melengkapi. Nanti kita pakai truk itu ke rumah tangga mah merdeka aja. Saya di McD tak terinspirasi ku dua orang tua ngeskolot. Si mana tuh pesen goreng kentang, hamburger. Bareng si Akin itu semakin itu. Ini soleha bisa, soleh kena kita dahar kira. Si mana mah orang-orang tuh ternyukan, stresnya orang makan duit. Loh bapak gak butuh uwe. So kayak main raktir teh. Nanyakan, mah kenapa nenek makan sendiri kurang menunya? Enggak. Ini kebiasaan kami dari sejak muda, apalagi sudah tua. Wow, merdeka sekali rumah tangganya. Kenapa nenek nggak makan? Giginya sedang dipakai aki. Bisa keliawang atau stentek, rahujit cahaya. Karena merdeka adalah peduli. Aku duduk itu rumah tangga. Cik Sugana ingin dihibur. Menang salaki kawin nih. Perubahan dia.
Hai ibu maot salaki rek kawin deui, hai salaki hayang maot, hayang kawin teu beunah izin ngabatin tah. Beak idah ibu kawin deui, salaki datang deui sia tah. Pas ibu menang salaki anyar datang. Din, siap kawin deui din. Hai ngabatin din. Baheula aing ge hayang kawin ngabatin teu beunah izin ti sia din. Enak siak kawin deh dan anak tin tapi iya ranjang menang nganyuk aing di Kolombia kan siang ini cilan aja dina gaji aing aina eta ranjang dipake gitu anjing salaki anjir aing terido tin mendekat ke rumah tangana bukan izinan nanya harusnya ibu apa domba Garut kunaon lalintuh jarak ya garaga bikang loba lain di aku mun ba salaki ibu kurang gagah murukuku murukusunu bere bikang motah deui rasa ada doma nikmat ya Allah ngaji diri bari seuri nikmat kana atina gitu jadi merdeka mah tong goreng hate sakitu we ti pusatku ya mun goreng hate mah palingan minyak goreng leungit dari pake ngagaroreng hate mata bersyukur buka salaki beungeutna berminyak ngebut gorengna bari melongka urang bersyukur buka salaki beungeutna berminyak kemari minyak sempat hese tah ayo buka salaki beungeut berminyak mah rek kurang goreng kedengkek beungeut salaki kana hate beungeut insya Allah mengurangi beban rumah tangga urang ka kabupaten ka soreang ngudin. Nah itu ngantri gitu teh ibu-ibu di KUI sukanya. Bu naon ya antrian sembako? Naon sembako itu teh buka cerai salaki. Jumlahnya teh 8.000 dina BKOW Jawa Barat ngebahas eta jembulina jembu Atalia. Naon ieu penyebabna? Gara-gara terus dapur teu ngebul. Gara-gara wabah loba nu di PHK, ibu-ibu stres. Kurang ditanya praktisina, bu naon gugat cerai salaki. Dapur tengah bulus, gara-gara virus. Terus saya ganti salaki. Buat, batur dia. Terus saya manfaatkan wayang. Mun gara-gara virus dapur tengah bulus, solusinya gampang. Bu mau ustaz, nyin imah tong ayah dapuran. Gopur be. Sorry si ibu nate. Anu mas serba mudah, kasih babayar gopay. Kasih kurang kirim gosen. Rewak go massage. Teu boga duit, gogol owokan sok. Ya, jadi sekali merdeka tetap merdeka teh meredekeun diri ka Allah. Tong rudet, tong ruwet, tong ribet, tong ribut, da balik mah masing-masing. Entrep di mana wae merdeka mah tong ngontong kedahan diajarna ka Nyiruan. Bener-bener karang turun Bandung di Nyiruan. Entrep di mana wae tong ngontong kedahan sedotna nu amis. Is positif positif nepi ka merejel micin kokotorna madu ibu resep ku ibu resep madu resep di madu ah lieur deui wae seuk mah euy madu na resep di madu na embung tapi hirup tong loba ngadar paria hirup teh geus pahit kudu dipahitan di paria nya terus Nyiruan mah karakterna teh naon cik jadi hiji kabe. Tapi eueuh nu teu manfaat ti Nyiruan cinduna wae jadi propolis. Bisa enggak karang taruna ruhnya seperti lebah. Lebah mana wae datang, entret di mana wae tumetong kuda. Pas jam 10 aturan pamarentah ngaji tong beuting teuing karaoke geungan sajam. Mun karaoke leuwih ti sajam sok aya ngetrok. Tak bari tambahan dina. Sakapeung jadi ustad marugi. Hahaha tapi ulun nyawer. Coba nyai dangdut ngomong saja sa emer. Hahaha beralih weh cileupeung nya tapi da ieu mah tanggung jawab tugasnya ibu didoakeun untuk damang sing sarehat amin boga utang sing lalunas amin oh, umroh ararangkat amin boga dumaksad sing wara rujud sing ara jaya sekali merdeka tetap sarehat sok hegar manah didoakeun sing sesuai namina manahna halegar awakna sarehat jiwa ragana karuat semua apapun yang kita perjuangkan tetap kita pertahankan sekali merdeka tetap merdeka yuk urang doa ame hegar mana tetap dimerdekakeun ku Allah Allahumma
Ya Allah. Nawir kulubana. Hegarkeun manah abdi. Binuri. Ku cahaya. Hidayatika. Pituduh anjeun. Kama. Sakumaha. Nawartal ardo. Anjeun nyangan ieu bumi. Binuri samsika. Ku cahaya panon poe anjeun. Abadan-abadan. Saneng-neng. Ya Allah. Allahumma ja'al. Jadikan Indonesia. Indonesia kami. Badan aminan. Negara yang aman. Sejahtera. Makmur. Sentosa. Berkah. Amin ya Robbah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Boleh saya menutupnya dengan pantun, boleh? Kaseke pondok, kaseke panjang. Pak amplopna di sisi itu. Selama mereka pondok panjang enggak anger amplop memang masak itu. Meliputu kaki saat di jalan pangijing si mama. Sementara sakit itu di pusat mah. Kasih kayak panjang, kasih kayak pondok. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Semoga umur kita diberi panjang, biar saya diundang lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, kena usan awewe, gak ya, nusok ngaberowe, deket kena ampli. Tong-tong serius ting, ngaji diri bari seri, naikin imun, imun tambah iman aman. Hidup ini lahmun walaim. Nah Quran aja senaguro tong serius tadi. Lu mau menis serius kam anri mere sangutan tong. Nah iya di hegar mana misalkan yang kahuruan. Nah itu ditulungan kacan sangutan di ketua karang taruna. Ah kahuruan itu bubuk gitu. Nah iya secapa di kaler. Ayah tetentara di iman dan tetentaraan. Biasa ya itu lebay. Sugaan pak anak. Pemanjikan anak siap lek baru dah mama gerak dah oh mana ya tentara dia sok itu mana di mana ekotek Kang Henry Pak RW ayo hari kabi istilah cerana podcast na radio khutbah Elin Jumahan banyak terus iya non na TV na YouTube istilah bisa ke bentuk hari. Ayo Ustaz Dimas, sebenarnya mulai saya selesaikan pertanyaannya. Saya kita ayo tukang beca, ngobrol dengan tukang beca. Tukang beca di mana sama beca? Mang gak diemang di sini hoax. Mang Dimas sama beca kara? Jawabannya ngenangin. Oh gawe atau cek tuh. Di baharirin, di bang kontrak. Terus kudu mainkan beca di mana? Bahaya meren. Pada pes tak dengan kenya. Ayo dalang, kosong nggak dalang di mana? Aduh alayana. Bapak Bandara Surabi Doma angin sapan cibeakin ku penayagan nyai akam seletri nyai keranyangu nyai cik awal wayang apa cengek hese dogma beas beak beas keing ah kabur imsah tayana malam Jumaah Ustad sokere tayo di imah nyemerin kayak waktu nana naon ge menyang Ustaz serius di imah ayo malam Jumaah kan ayo sunah sunah kan malam Jumaah menya wajib dong ngapoe tak ngajina tong beting teh ayat ke Ustaz nurek ayat keperluan gak pamajikan nana innal hamdalillah nahmaduhu ah kaburu adan subuh kira halus nah tuju betak ana setuju ya. Ayo orang ngaji diri bari seri, lain yang serikan kehayaan, tong diseng serikan kehayaan. Mata kunaon nu gelo ngarina hirupna. Sok minta ya ketua Karang Taruna Bandung. Aya tuh nu gelo terpapar corona. Karena si eta mah disiplin hirupna, jaga jarak jeung sasaha. Sok tingali nu gelo eutih teh. Tulis-tulis jam 100. Asli ini ngani diriungkeun sok. Hiji eta rahasia teu beunang ku corona mah nya. Jaga jarak. Nya urang da normal atuh urang mah teu gelo jaga jarak jeung maksiat hayang merdeka mah. Setuju? Nu gelo naha teu beunang ku Covid. Teu dipikiran.
Ternyata malah lempangan itu di master. Dak covid gak mikir, nah nyocok sih, tau gak ya. Mubazir tanaka. Iji itu di pikiran, dua jaga jarak, tilu naon cik. Tebak peran yang gelo. Teboga sawah di cici, gue di sawah batu. Anti sengketa, he. Teboga nama ribut, macu, tandur. Harudang pindah ke kebon. Usaha we. Parah, capek, ngegoler we di mana? Kamerdeka merdeka na makhluk nu gelo mah. Plat beureum ge para sebagai ningali nu gelo ngegoler di jalan mah marepet mobil teh. Sakapeung kang ngadi kabita ku nu gelo. Bayu. Ku merdeka merdeka na ngan haroream leleumbanganna. Sok we rek garolo. Apa hikmahnya? Tong sok baperan. Yang merdeka mah tatangga kuriak ibu asam urat dulur meli baju alus ibu setruk ngadenge tatangga kawin deui ibu pingsan naon atuh harita ge geus teh jajah atuh kunaon ku pikiran itu proporsional mata aya tagline anyar na Metro TV kemandirian adalah kedaulatan bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai jasa para pahlawannya cik atuh mikil urang mah teu micen kesang, teu meureut kesang, teu meureut cimata, jauh ka ngaleupaskeun nyawa. Maka doakan dulu para pahlawan kita. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Akrim mujilahu wa sinar falah. Cerik setan. 77 tahun dibere merdeka tongkat estafeta tapi teu barisa mawanya. Ya, dicopot deui kan kumaha merdeka. Ai merdeka ti saha, sepakat-sepaket. Berkat rahmat Allah. Ayatna itu kan dari mengaji. Siap. Ida ja'a nasrullahi wal fath. Apabila Allah datangkan nasrullah pertolongannya. Wal fath dan kemenangan. Merdeka. Nah untuk tugasnya. Waro'aitan nas. Tepuk tangan buat Hegar mana RW datang. Ngabri ngaji. Yadukhuluna fi dinillah. Karena agama Allah rumaos ngaji diri mau dimerdekakan untuk dimerdekakan wa Allah betul? Merdeka tulis yang grup status WA merdekakan diri deket ke Allah naon bu? Kita merdeka Ibrahim alaihissalam diduruk kunamruz tutung Yunus alaihissalam dicapluk paus pupus ke. Berapa orang yang pupus gara-gara virus? Berapa orang yang wafat gara-gara wabah? Berapa orang yang mati gara-gara pandemi? Genwe, asal boga masalah sahih. Bener orang terus merdeka? Taeta, PR ngaji diri bari seuri. Orang tanya, kadiri orang sorangan, mulut lebih dekat ke telinganya. Si pembicara ini, punten. Bagelah ya lagu kus-lus. Ngapa lagu ya boleh ikut menyanyikan liriknya. Bukan lautan, kolam susu. Baheula mah Indonesia digambarkeun seindah itu, bukan lautan hanya kolam susu. Kolam tapi susu, guys. Kolam tapi susu. Kail dan jala. Ku jejer jeung kecerik beres ieu. Tiada badai, tiada topan. Baheula enang panganaran kamari oyak mahedeui setting. Puting beliung, banjir, can wabah akidah, can pandemi tauhid. Lepas corona datang cacar monyet. Untuk ini laporan di pusat Bandung sekarang beberapa bulan terhitung data HIV/AIDS muncul kembali dan jumlahnya signifikan. Rek itu wae, teu naon kan? Hirup tong kagok tapi tong ngagok. Tong heraan tapi tong ngera. Mun teu nyaho tong nyanyaho. Beratnya merdeka teh. Bukan lautan hanya kolam. Baheula. Kail dan jala cukup menghidupi. Baheula. Tiada badai, tiada topan. Baheula.
Ikan dan udang menghampiri. Balama laut yang udangnya ngetrok pantok kak Imah. Saya bareng ngoreng abi mua. Bakat kesubur-suburna Indonesia. Dari sini masalahnya. Orang bilang berarti jadi dongeng. Hoax. Orang bilang tanah kita bahwa laki iwai mayarin. Tongkat kayu dan batu bahwa lain menjadi kerusuhan persib eleh numpa balatak dijalankan. Tongkat kayu dan batu urut malerogan musuh. Orang bilang bahwa in memoria. Maka sekali merdeka tetap merdeka. Kembalikan maknanya ulah biwirame hate jempe otak pere kana gawe talalangke kalakuan jiga bangke. Ieu teh kemerdekaan, kamerekaan atau kemerekaan geus beda deui masalahna. Beda saurup ngepekna saumur hirup. Kemerdekaan kamerekaan. Maka syarat mung kamerekaan mah jasambo, jangan sampai bohong. Orang tuh ngomong jasa hanya singkatan ya toh mah. Kan orang mah racing, racing kacang. Daripada leasing liar jeng pusing. Dan dina ayat kemerdekaan Al-Arab salapan genep nangis dia emang ngaji. Walau anna ahlal qura lamun hiji penduduk, hiji wewengkon, hiji daerah, hiji kelurahan, hiji KRW-an, hiji kecamatan, hiji KRT-an, hegar manah misalkan, hegar manah, bener kata hegar manah nak? Ciri didoakan membuka hutang sing lalunas. Tak haluan orang hegar manah mah, can lalunas di hegar. Karena kulit bengun. Hegar manah mah ulah resah, ulah gelisah, ulah gundah, ulah gulana. Eta hegar manah. Iya mas statusnya melow, risau, galau, ay cicing di hegar mana, ay statusnya badan tuh gak enak. Mani itu mas aku, cahaya. Hati-hati guys, statusmu menyebabkan namamu jadi hangus. Berenang pencitraan teh ganti ke penghandbodian. Karena handbody itu, payung be aku citra ya. Hegar mana mah merdeka. Lah banget mah kacirikina. Hate, hate mah kaciri tina banget. Somean, ngeri Kang Andri cerah, Pak Bayu cerah, Pak Pian cerah, toko-toko cerah. Oh berarti berbahagia. Kulkulu ya, madu ala syaki latih na surat al-Isra mah. Banget mah kumah hati. Untuk itu singnya ah, kamu ngewa, ame merdeka. Singnya ah kasabu? Sing dede kanu gele, singnya sing dede kasaba? Sing arsi kanu dengki sanuk. Loba merek kanu kore yang tidak sanggup boleh pulang duluan. Nya. Loba kene gawean teh mata Karang Taruna harus jadi garda terdepan karena Karang Taruna black box daerah teh Karang Taruna mun aya masalah kapal nu ditanganna naon? Black box ai warnana naon pink. Black box mah warnana pink. Apa? Jika ya jelma cilakanya kata berat. Rusuh orang teh tongsoknya nyawanannya. Saya terek ngaji di mana nih isu-isu ngelibat tau niswa. Ya rebun kampus teh jelumat teh ngayung juga ke. Ayo orang teh kepo nih. Ngaji mah ngaji lah. Turun lah Kang Andri saya teh. Cip. Ya saya udah lupa jelumat teh. Saya dulu lah. Tinggal jalan. Nawan cik dulu di rumah. Monyet ketabrak. Jadi aing era sorang. Munte nyaho tong nyaho ha. Geus atuh mulai urusan urang mah teu sok pipiluun. Aya deui eta jelema lempeng teh. Anu katabrak ieu mah asli jelema. Ku seri tanya, "Apa ini motifnya? Bunga-bunga?" Ternyata anu katabrakna awewe can jeda gambar kembang. Cai teh motif eta geus eta. Nya, ngaji mah capruk bae asal dibayar. Tapi menang hikmah kan ngaji diri bari seuri rek itu wae menunjuk batur nu tilu nunjuk sa nunjuk diri urang bener eta geus merdeka jiga aya lagu baheula sejak dulu wanita di hoak tibalik sasebenerna dok mun lalaki Kang Andri tabalik beuting wae da sebagainya urang salua mun si ibu teu nginum mah rudak awewe mah aya di mana dengan siapa
Semalam baru-baru saya tuh pemandikan ngangen baca itu. Penjajahan itu masih terjadi. Cik video call kau setara pangi waya itu akhirnya. Terus nyiniran bu, pada orang yang sedekat Kak Imam, sudah lupa pulang ya, Sherlock dong, cahing deh, kamu pas ya ini. Terus ngetik ya nih, terus digaraji ngetik ya nih, pulang jam betapa. Aduh nih puitis, berapa meren di pohon ini rusuh. Ya, coba kayaknya penjajahan tanya. Tetap bapak, jangan jadi kaum terjajah. Bapak ingin tahu aja wajah penjajah, ningali ke belakang hidup. Eh lagu nama sejak dulu wanita dijajah pria pretah. Musep itu sahabat aja langsung si jujur nanti dikadekan gua. Padahal itu tadi hobi yang hakiki itu. Eh musep itu latihan musuh bu. Fokus gitu. Ayah Kang Andri mau timuru kak jujur ibu. Ustaz kumanya abdi rumah tangga 15 tahun ini si Eta juga tengah. Benar gitu bu, salilah abdi 15 tahun rumah tangga di mana yang gak pernah abdi di pelong tilu jam juga main 6 long ke kubu. Entah ke kubu aja jelas ya cuy. Kumahanya Ustaz gampang bu, cetek ke nih ibu nawe caper atuh. Nya caper kumah udah fokus namun balik gawe teh langsung gak malong. Mau upan, mau siru, mau nok, direnos, kroto, ngelih. Tak ibu teh hayang menang perhatian di salaki, guys. Salaki balik, ibu siapkan jolang di teras, cairan, ibu asup kadinya, belum ibu di kenuran, terus ibu kikiran. Jika kukumula, terus ibu ngegel paniti. Alhamdulillah Ustaz abi dicaboknya, loh, ibu kukumul. Nyarudatnya. Jaeng, erak rek gogorokan kemerdekaan teh. Mata cek Taufik Ismail dina sahirna jangan terlalu motah lah. Dia we ngaji lah. Lain dicarek perlombaan. Punteng loba kamari Agustusan kan saya hider-hideran make fiaka gedung merdeka. Oh sampai pantrasnya dibuka ibu-ibu yang dipoto. Ternyokot foto di gedung merdeka make fiaka tahun 53 gitu lah kepencitraan. Eta mah poe eta tuh 17 Agustus. Apa ya? Bener film memperingati kemerdekaan. Juara. Akhirnya ini melanggan awam bu. Diperhatikan tadi, duhur, lapur, asar, bablas, maghrib, teing. Bisa di jaman jeng subuh dan nyeri awak nge sepanjat pinang. Untungnya, alhamdulillah Hegar Manah tepuk tangan, Hegar Manah ngayakin pengajian. Panjat pinang teh rada ragu hukumnya teh. Cik Abdi mah bisa jadi jatuh haram panjat pinang. Komo poho sholat mah. Kelasan, bisa jadi kontroversi dia, bisa jadi viral. Di mana haramnya panjat pinang? Mesti pinang dulu baru panjat. Main panjat wayat tuh, jadi WHIP. Ya, pinang dulu baru panjat. Ada yang lebih mengerikan, bapak-bapak nges aluburan, kusi ibu di darang-danan, pakai baju dasar pemancingan anak, di gelisan, di untun bauknya, di bengket, buntut tua, buntut kuda. Terus di lapang di sawah saat merengba waktu asar bari can sarolat ai Izrail kan ke pandang bulu ternyata ai Izrail didinya di toel salah satu bapak-bapak nu teu merengba make daster nu era sahana anakna si bapak maotna kunaon keur jadi bencong pas Agustus merengba di sawah ngadong tunggu si bapak setruk maot so ya ibu tiktokan teu naon. Mamun Izrail datang pas ibu ke TikTokan. Saya Hegar Manah, Yarta. Si gue itu mau datang ke TikTokan, nyawa di mana? Itu lagi kan amburanak, selebel. Rudet deh. Mawat mah juga Mang Odet di masjid. Husnul Khotimah. Keren. Kata Bima, jadi ajar lah. Lalu, dir mantan maafkan aku yang dulu. Jangan tanya aku di masa lalu, karena aku sudah tidak di situ lagi. Kalau dulu aku Agustusan teedan, mau gelut, tiap panggung didatangan ribut. Ini mah sian mau tergigi tuan. Kalau dulu aku haram jada, sekarang mau belajar di atas saja. Kalau dulu
kalau aku edan sekarang mah adan. Bayar ningali teks Google ge. Bae we atuh da kahadean mah. Nyanyian kahadean mah euy sok aya wae nu komen. Kalau saya bikin post yang tadi jangan ingin dinilai, yang penting benih. Melak pare mah jadi jukut, guys. Melak hade mah sok aya butut. Urang keur maksiat, eueun nu ngahujat, eueun nu ngagugat. Urang tobat, kabeh ngomong si anjing ke masjid. Jingkang tong. Jadi sadar urang make gamis. Make gamis disingsirikeun ke mana budak penyak mah make baju pamajikan. Aya we nu komen teh mantak ah. Harita mah make kupluk, metul badedengan. Ternyata ingin sehat jiwa raga merdeka kaayaan mah tong loba dedengan. Jangan mendengar apa yang tidak perlu didengar. Satu. Jangan melihat apa yang tidak perlu dilihat. Dua. Tong sok mikiran untuk perlu dipikir. Ibu temerdeka. Si bapak telat balik nyalit si kalian sare. Kemana? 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 Buk merudu sirah botak. Betul. Doakeun salaki mun geus di jalan lain dicerca, disingsiunan, digalakan. Hayu salaki telat balik di WA-an, diteleponan, nya nyetirna teu bubu, ngebutna teu jelas. Pas datang ibu-ibu mah ka imah. Assalamualaikum, Waalaikumsalam, buka pantau geledug gue sare. Saing teh ieu pamajikan patung selamat datang. Di jalan aing dirurusul aing datang siap pingsan. Rudat lah aslinya. Bener aslinya kan sakit boga bener. So aww bedakan mun bapak-bapak balik kawe asal-asal mandi cicing di teras maca koran atau maca apapun numuan adan maghrib saringit make koko di sarung kasep cahaya sok pun ibu-ibu ngus mandi lain beki geris buuk juga si jabjit gitu ngebateran upin-upin dasken bau kompor kelek awok-awokan ditinggalin di kajauan jika ngerek hayon karena dicukuran cik atuh dangdan sece cium tarang bau koyo cium beheng bau parang kocok cium suku ngoet loromehu coba munek sare dalin beki gelis juga kuntil anak di masker napanon bonteng natarang bangkuang CMT itu pemajikan runtah gede bage cik dangdan sece. Kak, geradang dan mah si bapak ke asal tenis balik kemana kan? Lima ebrak SMA. Si ibu teh pakai baju SMA. Ame horny salah kita, kurang ningali. Ya. Jadi merdeka mah sederhana, merekatkan diri deket ke Allah. Tong sok mikiran untuk perlu dipikiran, tong sok ngomongkan untuk perlu diomongkan, tong sok baperan, tong sok koperan, baperan, bawa perasaan, koperan, korban perasaan. Kadituna bagasi, bahagia enggak sedih iya. Ibu mah ku film Ikatan Cinta wae jajah. Si Andin hese ngajuru ngilu bebeteng. Gegeran lebih ke kabusiatan. Salaki asip, ngancen aja ruang TV itu baru utai. Ibu ngilu ngehejen. Udah. Khotam Ikatan Cinta. Pindah karena layangan putus. Kabe baper ku si Aris jeung ku si Lydia. Pro kabe kasikinan, kasalaki baru dari si lakina sehingga si Aris. Cain teh dulu rai wau untur udah tuh siapa? Kodaran gitu teh. Nah, tapi teh dijajah bu, sadar nggak? Dari dijajah juga bahu lama nggak semua orang egar mana mah komo. Tepuk tangan buat GBR yang membantu mengkontribusi adik-adik saya di GBR. Saya yakin di sini juga ada anak-anak FTC, Briges, adik-adik, brotherhood. Nges, ngahiji mua pahili, papisah mua jadi dua. Merdeka, jaga bersama-sama. Setuju? Kok oh, ketroke lah, anu jom-jom. Ini mah sajak nyepoh hutang. Ya. Jadi, tong baperan, bu. Kemari orang gering lain ku COVID. Rudet mikiran untuk perlu dipikiran. Ibu kan baperan, ayah tetangga, ayo orang nggak tablik akbar, San Epi, ayah Kang Andri, Ketua Karang Taruna Bandung, yuk, ayah si ibu itu makan rudet. Wah, jika nuarnya ngaji, ge, eh alat terarubah, ibu tuh jonyin status, kok nyinyir banget ya, jadi gibah. Terus atuh bu, udah kasur gamat tengah liwat kai masih eta. Ini, kaya setuju? Mau ditanya kuno gelo, jawab dong.
kena jadi duaan. Antem kena. Tem dipayang kege payah sorangan. Ayo babaturan ditanya tengah liuk, langsung baper. Kita judes, lain judes tanya gerak. Salah bantah ke dikunci setan. Jadi saat itu pun dijajah oleh prasangkanya. Maka inna anasni abdibi. Nah iya ngajina. Kalau mah tergantung prasangka orang. Maka Ibrahim merdeka walaupun dibakar di kobaran api yang menyala dan membara. Itu saya cik oge kapercik. Yunus dicapluk paus. Itu mau. Nah orang mah itu kudu dijajah deh kak Andi. Lamun awet iya mah. Bangsa luar kayak gitu, nggak buka kalkulator. Ya, orang Bandung mah tegur dijajah. Yang gelurunan sorangan berlut. Lu cerit jangkrik, potong suku jangkrik. Coplok hulu jangkrik, nu keprok nu ngadu. Orang hancur baheula zaman walanata diadu domba. Tak sing akur jeung dulurnya, sing pilih selipikannya ah jeung baraya. Cenah eta anu ngewa, dikanya ah we juga Rasulullah. Rasul rudet teh. Rasul ruwet teh. Tak tepuk tangan buat tim selawat tadi. Rasulnya dilibatkan malam ini. Rasul ribet teh. Rasul ribut teh. Rasul diciduhan malik nyiduhan teh. Lain teu boga ciduh catet. Isukna ku si Yahudi nu eta keneh masjidna nu eta keneh nu nyiduhanna eta keneh males nyiduhan teh. Nitah Jibril ngancurkeun teh. Allahumma sholli ala Muhammad. Didoakeun sing haraji sing alumroh. Ini bisa-bisa giaroh karawudah ke makom Rasulullah. Ayo pas nunyi duhana gering, sana pertama ngalemau. Sanggup tuh orang hegar mana gitu. Rasul mah hegar mana nanti. Oh can apalin, pas musuh na gering, dilongo. Meren epige bakal gitu. Pas diciduhan, ah antep kena udah jangkung badak. Isuk nanyi duhan di acir, balatnya loba. Ah tuh diciduhan. Tapi nunyi duhana gering, si epi juga nabi datang. Ngan sikapna berbeda. Nah, eureun nyiduhan beak ciduhna. Aing nganye. Tah urang mah boga eta teu merdeka teh. Maka merdeka mah ketika orang lempar batu, kita lempar bunga, sanggup teu? Orang segar mana pasti sanggup. Itu lempar batu, urang lempar bunga, nganjeung potna. Jadi bengok sih. Hancur atuh bangsa teh ku saruana. Jadi merdeka mah tong sarua. Walau ana ahlal qura, lamun sebuah wewengkon, sebuah negeri, penduduk, badakna negara, aman wattaqau, iman jiga kieu aman, takwa ku Allah dijagaan. Lapatahna, naon janjina? Ku kami dibukakeun. Alhamdulillah sore ini hujan, bukti kita diridhoi. Alhamdulillah. Kuturunkan keberkahan dari langit. Kubukakan keberkahan dari bumi. Tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Lembang melak naon wae jadi. Ya. Hati-hati. Urang mah teu ngilu melak. Kalau melak, melak cakeng. Kita bineka tunggal ika, bineka tunggal teungeul. Ya. Paham bu? Sing iman, sing takwa. Tong saruana numpang iman aja numpang takwa. Nama Rasulullah sok ngaji kadinya. Dari mah ngaji diri bari seri. Lain yang serikan batu, yang serikan diri. Kaduhungnya mengikuti Quran yang sunnah. Nyusun ngenah Quran, Al-Quran, Al-Quran. Ayah ajaran Quran yang minta apa saya? Nah itu dar batu aja. Ustaz, ayo Ustaz sok ayah ngedebat. Oh sok, antara di layanan. Itu ngedebat saja ngomongkan tentang kekurangan orang. Saya hanya gayung bersambut, silakan Ustaz Epi. Apa yang dia katakan benar semua atau hunsi itu? Kemudian nggak bohong, tengenkan biar dia senang. Paham maksudnya? Ya, kemudian nggak waduh, tengenkan biar dia senang dengan kewadulannya. Berarti mana kenyiksa diri sorangan dan nggak waduh mampu capek hirup nanti aku. Maka jangan sambut, jangan sampai bohong. Eta tukang nggak waduh, lala jawayang. Ah ini tuh rame cina wayang deh. Pas nulalajana teh dulur dalangna. Eta cenah mang aing dalangna goblok. Lain ngetang eta tukang kenangan, eta alo aing siarek naon. Atuh ngeunaun nulalajana nepi ka balikna ngaleos. Maka aya teh parentah Quran di tanah bohong. Wala in kadzabu geus iman geus takwa dibere merdeka ku Allah tapi dibarohongkeun asa meunang urang we
nu urang. Ieu menang urang, menang urang. Ku urang. Mun eueuh urang, hayu urang usaha. Urang menang saha? Maka merdeka ge berkat rahmat Allah. Sepakat? Naon tugasna? Fasabih waru'aitanna sok ngalabri ngaji ingeti ka Allah. Fasabih sucikeun pikiran, ucapan, pandenge, perasaan. Ulah ngarasa suci erat orang jalan suci. Eta orang jalan suci di anak, tada bima orang suci siap. Mohon bumi jalan suci. Benernya pas ulin ka imana teh boga bengkel Yamaha suci. Aduh, bengkel Yamaha di jalan suci jadi Yamaha. Suci singkat tong gede hulu bisa minta sukolong. Ini asap panglobana santri teh. Apa ranca eke? Pasantren panglobana santrina. Mun jam 2 isuk-isuk ngamacetkeun. Tapi ustadna orang teh pernah nyaho. Malah santrina teh dibayar. Sahacik Kiai Haji Tek. Eta teh pasantren bata gecek teh. Nyakah teh? Nyak jaing eta gede hulu. Banyak orang ikhlas yang tidak kita kenal. Santrina teh digaji. Ibu hayang gaji, hayang rezeki. Rizki mati Allah sing hade hate aluskeun silaturahmi tanu dipake di topi nepi ka kaos kaki kabeh samerek jajak Allah. Ku silaturahmi datang ka toko ngaji di mana teh hegal mana kita baju anyar pake. Kula loba musuh keur pambaya nu ngamusuhan. Setuju Bu? Epi mah cenah amun soleh cek si mama. Ka mama nagih bakal loba baraya. Dahar ge moal mayar. Fakta teh teh Bu, abi dahar tadi di M Haris tabeurang balik ngaji. Si ibuna teh, "Ustaz, wios." Mah, nah hace ibu teh mun abi dahar di mamana doa mama bener tara mayar bisa kitu kumaha mah. Siapa banget bikar rumah. Cowok endorse. Cowok ambasador. Lagi ngobrol jeung Andri. Andri, dirinya didoakeun sing jadi wali kota, amin. Iji kasep, dua cerdas, tilu menahan, datang wae di onang sama nage. Bener pejabat, Andri mah kasep ngante payu. GGM ganteng-ganteng ngobadir, sama jika nak tadi jiwa. Pun iya teh kasep kan, gentle dan ngangenin. Ya, terakhir rumah tidak harus terkenal, saya tidak terkenal, cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal saya, itu aja. Mata kok gak bengete rawat lain di edit, cete. Ini korban opo, korban pipo. Pina sosmed nama nih galowing, ninggal kia nama gulawing. Ninggalin na Facebook nama campernik, ninggal kia nama campergo. Rek itu wae. Ibu ingin cantiknya dari dalam? Inu medakna. Gelis ke beher. Wudu, jaga wudu. Insya Allah inner beauty nama keluar. Jaga wudu. Tuh, pun bojoge kurung dah daharan wae bohlam. Jaga naon Bu? Berwudulah sebelum diwudukan merdeka hirup. Jauh ka korupsi diceunihna ge ngamak nu sok wudu. Cicing sia. Aing geus wudu, jauh ka korupsi. Kebijakan jadi kebajikan mah kebajakan. Salat wae nu wajib teu sah mun teu sampurna wuduna. Mentak aya nu usum virus komo jaga wudu. 2 tahun tak pandemi teu beunang saksina aya pun bojo. Tapi keur delta galak pisan sih eta mah. Loba tamu ka imah. Nyaho ieu teh papar jeung teu sempet leungit penciuman 2 poe lah. Teu gandeng sateh teh seun pirang. Cageurna naon cik? Tahajud jam 1 peuting kaluar sakeudeung ka ATM nyopot duit 100.000 nu bang anyarna. Normal deh penciuman aing. Jangan lupa bahagia. Jangan menunggu bahagia untuk tersenyum. Tersenyum saat itu pun bahagia. Hese usah ger virus senyum ge kehalangan masker. Meuli sia teh masker senyum aya geuningan sapopoe ini eta mah bari martiran. Blok sia teh seuri wae masker tas. Jadi naikkeun imun, betah wae pokona mah di Bandung mah sina. Jadi loba inspirasi di Bandung, kota inspirasi. Pas ka hegar mana, lagi sok sepedaan buka ditu ku. Ini teh aya dompet di handap, aya dokter Tio di dinya. Loba balap, bersihkan hati. Setuju?
Sini akan nu ngewadannya. Sing dede kanu geuleuh, loba asih kanu dengki, ngaji diri bari seuri, insya Allah gugus ku silaturahmi. Mun hirup hayang sukses, tong loba HS guys. Karena ti istigaes sudang sare karena akses jin BPJS. Mun hirup hayang sukses, buka akses lobaan CS. Tepuk tangan buat Karang Taruna. Karang Taruna itu terikat di mana? Karang Taruna mah pemuda. Ini menghirup yang sukses, buka akses lobaan CS, tong stres, gawe progres, loba nu protes, proses insya Allah sukses. Setuju? Dengan kudu kuat mental, semakin tinggi pohon menjulang, semakin besar tebakan angin. Menurang beki dikenal, buki loba nu ngewalena nangge penjen jelema mangganti rupa pro kontra dan netral. Maka jangan ingin dinilai, nu penting bernilai. Hirup mah ngelehan, dan ngelehan lain eleh, setuju bu? Sok diajar nu laleutik we da kabeureuan mah tara ku cucuk kuning ku tulang peda, setuju? Aya jelema ilek ilgan ku naon ceuk? Kabeureuan linggis eueuh. Aya jelema gigi sik panon ku naon? Kapeureumbeunan jugleg moal aya. Mun bubuk jeung beungeutna. Jadi tong run, tong ruwet, tong rudet, tong ribut, tong ribet, merdeka deh. Di mana wae deh. Di mana bumi dipijak, di sana langit dijungjung. Ibu resep ke kanu jamendut, baketut, bangkenu, belca meneng, baketut hasil resep ke? Sing hegar sesuai nama daerah, sing hegar. Mana? Seri we jeung sasare, taramang sadayana, kada ieu taruang heula. Aya kitu teh tuangna kusen tunaonna dahar. Naheun sih aslina? Da cek Nabi na ge absus salam, tebarkan salam. Wa aqimu ta'am, tong pedit ku dahareun. Jumat berkah tak isukan. Aya nu miskin gara-gara babagi. Aya nu mararat gara-gara sedekah. Sok atuh mimitian. Naon nu bisa disedekahkeun bikeun terima kasih hatur nuhun selesai urusan absus salam wa atimu ta'am. Bandung hayang ngahiji tugas Karang Taruna jeung anak meureun bagian dakwah menyatukan umat mahal nu paling mudah kumaha carana cinanya ratu we. Oh ngariungkeun hayam kunaon kuhuut ngariungkeun japati tiga kok ngariungkeun jelema cinanya tuh enggak menghendri tong di opian lah saya sakit saya dibagi-bagi diri di setopan resep si asli nabu jadi dakwah teh tuh capek ukur kupidato mah capek menku contoh mah tuh capek baru dak ayah nama tuh cukup kupidato tapi kudu ku contoh muka gerapan tonang ya tuh cukup ku ngawas tapi kedak kahartos karawas kabuktos dibantos kak abimah sok kan balik sana dia darin sok bawa jadi dia baca jerah kan stopan seberiji anu ngamen ternelen kan tuh langsung anu merek beren ngamen teh orang menang oleh-oleh di pengajian bikin langsung berudak jerah di balai pokoknya tan anjing anak onda radio mah kok aing aing didodet lagi anu ngarian ustad aing mah tapi rata ku lemper punu karito bari ngeseleur dari latihan na mobil mah. Eta teh nu ngelemnya dialungkeun karekna teh. Nanti dihakan teuas. Tapi barudak bener edit perlu pembinaan. Bakat ku mineng ngelemnya. Saya dibere roti di Indomaret hiji ewang. Nah ada selena teh ku lem. Eta isi kana lem teh edik-edik timbal. Kan ieu mah roti sobek teh. Oh bener aja. Absurd sih mah. Ah rupa-rupa siap pengalaman di jalan teh Kang Andi keren ceburang lah. Batur ke masjid si Eta mah mabok weh. Nah, saya mah mengajak teh mengejek ke masjid si Eta brother. Kan abu teh kan nunjungan dengan kajian Ustaz na YouTube kan. Bab naon, bab orang tua. Mana orang tua nah? Dalam bentuk botol. Ini botol cap orang tua. Raguan cah itu, raguan ya, raguan. Itulah. Kalau kalau misal senar ustaz gua abis tungguan, abis menang pahala dengan senar, raguan. Balik dia beres samsu, beres suuk, ajak ngobrol. Saya mabok punan frustasi saya. Keluarga di sekolah, abis itu kena saya tengah frustasi. Terus di keluarga, kalau mabok, mau naik. Aduh, dia naik nanti kueta. Jadi, itu ngaji diri bari seri. Dia tiap problem. Mereka tuh broken, bu.
tetap ketika dirawu, dipangku, dirangkul, teu dipukul, diilhami, teu dihakimi, diajak, teu diejek, disayangi, teu disayangi, mereka teh ngapulang ceuk ka urang. Alhamdulillah, mata kita tugas mempertahankan kemerdekaan teh lain tugas bebarengan, sesoranganan, sewang-sewangan. Ieu tugas urang sarare. Setuju? Termasuk saya cantel jeung Karang Taruna. Tong ego di segmenna masing-masing hayu berbaur. Saya boga gerakan Razia Perut Lapar jeung Erwin Moron. Saya boga buruan sae tah di Departemen Peternakan. Nanti ieu nyeun kebon hidroponik. Aya pergerakan teh jalan entang Mang Andri. Tukeran nomor WA geureuh. Minimal WA janda lah. Tapi teh kudu nyaah ka yatim. Bu setuju mun si bapa nyaah ka yatim? Tapi bae jeung indungna. Tah mulai dengki si ibu tah. Eh sare nyeun hade teh aya wae resikona. Ceuk paut teh cenah menghindari HIV mah karawin deui tapi jadi rame. Bu nyaah ka si bapa? Aslina. Wani diriungkeun. Si bapak maut menurut ya. Rek kawin deui mah. Moal dengan sekolot itu aja nu hidup kita. Berarti kan boga rencana sih aja. Edan. Di planologi kapungkur. Di perencanaan. Si bapak rencan maut ngasih rek kawin deui rencana berarti kan. Bayantepkeun padahal emang itu lembut. Bu nah si bapak maut tengilu. Nu Allah. Bisa bu. Secinta-cintana BCL ka asrap ngilu teh. Mewek kue nalur kuburan cari dua tilu minggu mah enak sih jalan-jalan dia jadi si Ari ini gampang move on si Aing deh nangis saya juga nunggu kuburan yang Aing kenungguan ulan gurit noy udah normal tuh bu bu mun salah ki resep KW normal tuh mending resep KW mending resep kat yang listrik. Bu, sok dibere nafkah ku bapak. Kisaha itu teh. Oh, kan ibu tong baperan. Oh, baranda leuwih galelis, leuwih galowin salakina maot. Da di rezeki anak ku Allah. Salaki maot ngilu teh. Rezeki teh saha? Tak mun si bapa mere nafkah rada rudet, aok langsung tina dompetna. Tapi mun si bapa melotot badai nyenak titipan Allah ya. Setuju gua? Tapi ibu tong rudet mun si bapa dicokot baturkeun bikeun eta teh titipan Allah sia teh. Setuju, Pak? Sok sing ngarude kawani. Jalin persatuan dan kesatuan teh ada. Urang mah tong boro mempersatukan bangsa. Ngajikeun rumah tangga ge rudet. Nya, jajar dinu leutik we. Bu, bae si bapa kawin deui. Udah anger penjajah mah. Ari si bapa nu saha? Ayo Allah nyarek tuh si bapak kawin deh. Nah ibu ngalui nanti Allah curak sare. Mau sri kira tuh siapa kawin deh kawin deh. Itu Cina parasian antep tuh. Salah nungon dah ngatu bet mandang ai. Ibu mah Allah wae dilawan waninya. Salut lah kak ibu. Ya. Bu, ai si bapak teh lalaki. Jatah dina Al-Qur'an teh lalaki mah hiji lalaki opat awewe. Pantesan ibu riput, da ibu rakus. Kata opatan ku sorangan. Tak loba awewe tengah peting ngilir ningali beungeut salaki teh proklamasi ngabiri gidik. Nah ngabiri gidik, gila ustad. Keur ngora ka seksi spek, elma juga roti kadet. Omo di buntel besar rumah juga pisang aroma. Can kerekna ustad, kanain. Voice note nak ketus kan kata teh kerek salaki abi tek tebegang kumah abi ngapoe di goleran gitu keunal wis ti uji nyali tak ibu ngabiri gidik kan bekokna ustaz ibu tuh sok muka-muka orang salaki si bapa di masjid nang nyarti magrib nepi ka isya teh lain soleh-soleh ting muan adan teh ngain dari ibu beroetan wae tak di iskene di asuruh jadinya bari ngomongkeun ibu teh. Nah apa di masjid wae soleh lain soleh ustaz. Di madu. Aduh pensiun muda. Sugan rek tenang senang gadeng. Lain mere cai ciu jeung cau kadu mere cua. Nah
atuh bapak bedaya jadi salakin bahkan mah seksi atuh body nage juga gitar Ustaz mainnya juga kendang dipang melikin gamisnya juga karung tuh mau ditinggali kekurangan satu sama yang lainnya dah ayah epi rudet maka merdeka mah saling memahami saling melengkapi nanti kapan ketok ikut rumah tangga mah merdeka dah. Saya di McD tak terinspirasi kedua orang tua ngeskolot gimana tuh pesen goreng kentang, hamburger, bareng si Akin atau semacam itu. Ini soalnya bisa, kalau kita tidak ada hati, si mana mah orang orang tuh ternyukan, stresnya orang makan duit loh bapak nggak butuh, weh. So kayak main raktir teh, nanya ke mak, kenapa nenek makan sendiri kurang menunya? Enggak. Ini kebiasaan kami dari sejak muda, apalagi sudah tua. Wow, merdeka sekali rumah tangganya. Kenapa nenek nggak makan? Giginya sedang dipakai aki. Jadi sakit ewang atau setengah. Rahu jika ewang. Karena merdeka adalah peduli. Aku udah gitu rumah tangga. Cik Sugana ingin dihibur. Menang salaki kawin di? Oh, perubahannya dia. Hai ibu maot salaki rekawin deui. Hai salaki hayang maot, hayang kawin. Tebeungna izin ngabatin tah. Beak idah ibu kawin deui. Salaki datang deui sia. Pas ibu menang salaki anyar datang. Din, masuk. Siap kawin deui tin. Hayu ngabatin tin. Baheula aing ge hayang kawin ngabatin teu menang izin ti sia. Enak siak kawin deh dengan naon tin tapi ia ranjang menang nganyuk aing di Kolombia kan siang ini cilan aja dina gaji aing aina eta ranjang dipake gitu anjing salaki anjing aing terido tin merdeka ke rumah tangana bukan izinan nanya harusnya ibu apa domba Garut kunaon lalintuh jarak ya garaga bikana loba lagi aku mun bak salaki ibu kurang gagah murukuku murukusunu bere bikang motak deui kerasa ada doma nikmat ya Allah ngaji diri bari seuri nikmat kana atina gitu jadi merdeka mah tong goreng hate sakitu we di pusatku ya mun goreng hate mah paingan minyak goreng leungit dari pake ngagaroreng hate matak bersyukur buka salaki beungeutna berminyak ngebut gorengna bari melongka urang bersyukur buka salaki beungeutna berminyak kemari minyak sempat hese tah ayo buka salaki beungeut berminyak mah rek kurang goreng kedengkek beungeut salaki kana hate beungeut insyaallah mengurangi beban rumah tangga urang ka kabupaten ka soreang ngudi. Nah itu ngantri gitu teh ibu-ibu di KUA sukanya. Bu naon ya antrian sembako? Naon sembako Ustaz, tegugat cerai salaki. Jumlahnya teh 8.000 dina BKOW Jawa Barat ngebahas eta jembulina jembu Atalia. Naon ieu penyebabna? Gara-gara terus dapur tengebul. Gara-gara wabah loba nu di PHK, ibu-ibu stres. Kurang ditanya praktisina, bu naon gugat cerai salaki dapur tengebul gara-gara virus terus saya ganti salaki gua batur dia terus saya manfaatkan wayang mun gara-gara virus dapur tengebul solusinya gampang bu mau ustaz nyin imah tong ayah dapuran gopur be sorry si ibu nate ana mah serba mudah saya babayar gopay saya kurang kirim gosen lewat go massage tepuka duit gogor owokan ya, jadi sekali merdeka tetap merdeka dan meredekkan diri ke Allah tong rudet tong ruwet tong ribet tong ribut dan balik masing dan trip dimana wae merdeka mah tong-tong kedahan diajarna ka nyiruan kemudian karang turun Bandung juga nyiruan dan trip dimana wae tong-tong kedahan sedotna nu amis is positif positif nepi ka merejel micin kokotorna madu ibu resep ku ibu resep madu resep di madu ah lieur deui wae seuceu mah euy madu na resep di madu na embung tak hirup tong loba ngadar paria
hidup teh geus pahit kudu dipahitan di kuparida nya. Terus nyiruan mah karakterna teh naon cik jadi kabe. Tapi eueuh nu teu manfaat nyiruan ciduhna wae jadi propolis. Bisa enggak karang taruna ruhnya seperti lebah. Lebah mana wae datang entret di mana wae tumetong kuda. Pas jam 10 aturan pamarentah ngaji tong beting-ting karaoke dengan sajam. Mun karaoke leuwih ti sajam sok aya ngetrok. Tak bari tambahan di moal. Sakapeung jadi ustad marugi. Hahaha tapi ulun nyawer. Coba nyai dangdut ngomong saja amat sakemer. Hahaha beralih weh. Cileupeun nya. Tapi da ieu mah tanggung jawab tugasnya. Ibu didoakeun untuk damang sing sarehat. Buka utang sing lalunas. Hoyong umroh ara langkat. Nu gaduh maksad sing wara rujud sing ara jahil. Sekali merdeka tetap sok hegar mana didoakeun sing sesuai namina manahna halegar. Awakna sarehat, jiwa ragana karuat. Semua apapun yang kita perjuangkan tetap kita pertahankan. Sekali merdeka tetap merdeka. Yuk urang ngadoa ame hegar mana tetap dimerdekakeun ku Allah. Allahumma ya Allah, nawir kulubana, hegarkeun manah abdi binuri ku cahaya hidayatika pituduh anjeun kama sakumaha nawartal ardo anjeun nyangan ieu bumi binuri samsika ku cahaya panon poe anjeun abadan abadan saneng-neng. Ya Allah, Allahumma ja'al, jadikan Indonesia, Indonesia kami, badan aminan, negara yang aman, sejahtera, makmur, sentosa, berkah. Amin ya Robbah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Boleh saya menutupnya dengan pantun, boleh? Kaseke pondok, kaseke panjang. Pak amplopna di cici itu. Selama mereka pondok panjang gak anggar amplopna memang gak sakit. Beli putu kaki saat. Di jalan pangijin si mama. Sementara sakit itu di pusat mah. Kasih kayak panjang, kasih kayak pondok. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Semoga umur kita diberi panjang biar saya diundang lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.